Ari sifat salbianu katiluna. Nyata mukhalafatulil hawadisna. Sifat mukhalafatul hawadis eta sifat salbianu katilu. Hartosna beda alo jeung anyaran. Dina datna sifatna jeung padamelan. Moal Allah sarupa jeung nu anyarna. Dina datna sifatna jeung na damelna. Moal Allah sarupa jeung nu anyar, datna sifatna jeung damelna. Dalil akli Allah beda di makhlukna. Eta kieu ngaji tong mindang eueuhna. Sama iltifat gitu. Jadi orang tukang ngaji dinasihat kurang sorangan gitu. Lamun Allah hantu beda ti makhlukna. Tangtu gusti Allah teh kana anyarna. Lamun Allah teu beda jeung makhluk, lain makhluk mah anyar. Tangtu gusti Allah teh eta anyar sareng makhluk. Lamun Allah anyar tangtu moal kidam. Moal bako ieu dalil singka paham. Mun Allah taala teu bako teu kidam, eta teh teu kati ku akal. Lamun Allah anyar teh tangtu moal aya kidam di Allah, moal aya bako di Allah. Tah, ieu dalil singka. Mun Allah teu bako teu kidam mustahil. Sabab kana kidam bako aya dalil. Dalil kidam moal awal wa akhiru, dalil bako wayab ku wajibika. Atu tetep di Allah teh mukhalafah. Mustahil di Allah sifat mu masalah. Dalil nakli mukhalafa di pangeran. Saya takam mislihi saya una Quran. Dalil nakli mulangina kentina Quran. Mukhalafa lilawadis Allah tah mukhalafa nyulayan Allah kanu anyar. Eta tina Quran saya takam mislihi saya una. Keaya misil Allah naon-naon gitu teh. Ian Allah keayanu nyarupaan. Ka Allah na da sifat jeung pada mulan. Kudu sarupa jeung Allah datna sifatna. Ternyata disebut ayeuna datullah, datul insan ye. Beda. Sanajan sarua bahasa teu matak nimbulkeun sama dina nyatana mah. Lamun datul insan mah jungkereng manusa teh nu kapangih mata kepala. Lamun datullah mah eta teh dat Allah anu kapangih kusia. Sakur barang anu aya sarupana. Tah kaasupan makulat kayapana. Sakur barang aya sarupana, eta sah aya pertanyaan kayapa kumaha rupana itu. Tegasna pertanyaan siga kumaha. Kawas makhluk tetanya siga kumaha. Aya makhluk mah bisa iki teh siga kumaha, cuma siga kumaha. Domat eta mah da makhluk. Aya pertanyaan kitu. Sab Allah hantu aya sarupana katabut makulat kaepa ti Allahna. Saayo Allah mah teu sarupana eueuh pertanyaan kaepa suratu. Kumaha rupana Allah? Tah, saya pertanyaan kaepa teh. Sab pertanyaan kaepa mah kumaha mah kumaha aya sarupana. Sabab eta makhluk mukhalafah teh ngaranna. Sabab eta teu aya sarupana mukhalafah teh ngaranna. Sifat salbiah nyabut kaepa hartosna. Matak mukhalafah disebut ayeuna itu sifat salbiah karena nyabut pertanyaan siga kumaha eueuh pre siga kumaha kaldarus sarupana sifat yang ginasti wawaran.